jalan ke arah Batu Jajar sebelum pom bensin Cangkorak. Laporkan ada kebakaran sebelum pom bensin Cangkorak. Kebakaran di Victory. Ya Allah, iya mah nepi ka ieu merenya nepi ka. Titukang, titukang ka hareup. Hah? Boga boga mah ka wae mending. Ya Allah, ya Rabbi. Ya Allah. Au, harong, harong. Gulung-gulung. Unta tadi di dieu gulung di ditu. Orang corona itu marake masker pak iya iya mak mau kita kari kan bae dah wong jowo iya bea China mah eureun mau kudu loba aduh ieu bagi loba ieu bagi ceida kuna pareuman lampu lampu pabrik beda jalur mah beda jalur pabrik geus samaan ieu lah.